What? Si dia biasa nama Mang, ini beak, Mang. Menaon nu beak? Eta mi gelas, Mang, nu didinya. Wah, anjay. Ente rek debus. Bener teh sia-sia eta buah gondrong teh. Bawa-bawa buah gondrong teh. Kela, Mang, naon hubunganna bu gondrong debus terus mi gelas. Peda we batur mami teh tinu tarigu gar ieu tinu gelas geura. Anggar aing geus musingkeun. Pusing aing. Emang salah aja. Kan bener mah tinu tarigu lain tinu gelas. Gua edan. Dari lagi. Ya sanikmat kieu Gusti. Kopi di gunung baru di saung. Bener tuh bre. Bener. Pisaan bener gitu. Dengan orang mah aing ngopi kita inget masa lalu nu mah tak era lah. Emang ente boga masa lalu gitu? Ka aing teh. Cing atuh ngobrol masa lalu ngaku kumaha cingan. Anu boga masa lalu teh cingan. Tadi kieu baheula teh nya urang keur susah. Urang teh kan ngajukeun pengajuan ka bank teh. Pas ku si teller teh, Pak, sediain dulu fotokopi KTP-nya. Lah, terus kumaha? Geus kitu kan otomatis urang teh keluar heula tah. Nyiapkeun KTP dong. Nah, terus kumaha gitu? KTP yang sayanya urang teh. Meuli we urang teh heula kopi. Ke. Terus meuli kopi. Nah, geus kitu kumaha gitu eta make jeung berkesan sagala masa lalu. KTP jeung kopi. Tangis meuli kopi teh urang teh. Foto we ku urang teh kopi teh. What? Yang KTP. Geus menang ngeprint teh nya fotokopi teh. Asongkeun we ka teller ku urang teh fotokopi jeung KTP teh. Terus kumaha? Ada eta mah teller ujug-ujug ngamek kurang diasongkeun fotokopi jeung KTP teh. Wow, maksudna ieu teh fotokopi kumaha aing asal lieur ka, asal lieur. Fotokopi KTP teh kumaha? Ye. Kumaha Kurang jelaskeun. Teh kopi nu menang meuli teh foto we ku urang teh. Di print. Tah, jadi fotokopi. What? Jeung KTP. Urang ngaluarkeun lah KTP bikeun ka teller fotokopi jeung KTP. Salah urang di mana? Mamane. Mending we ngopi Bandung anu lieur mah aing. Lieur belah mana? Narik urang. Geus mau balik. Duduk. Geus duduk. Oh. Kenaron, oi, ngiluan lah. Keur kieu we ngopi, Bray. Nah, mana geus balik deui, geus gajian we. Kan tenan atuh. Pagendok kieu. Ngiringan nu saya. Lain. Kade tong seueur teuing, bisi kolesterol. Kopi.